Hiji kasucian jasmani, anu nomor kadua kasucian ruhani, roh. Tak kumaha ngajaga kasucian jasmani. Nah hartos jasmani teh awak. Itu tiluhur sausap rambut, kanap sausap dampar. Nah, termasuk anu dianggo ti kawit acuk, sinareng lancingan jeung sajaba-sajabana. Tah kedah dijagi kasucianana. Saha aka terangan wayusanu ayakuna zairu ala toharotin disunatkeun kanggo anu ngalaksanakeun jarah bade istri bade pameget bade jarah ka ibu rama atanapi ka nabi ka rasul ka wali ka ulama jeung ka jami soleh termasuk ka guru-guru urang sadayana kaayaan salirana teh kedah suci gitu. Lamun istri angkat jarah tah misalkan jarahna angkat tapi nuju men tak usahakeun keun eta mah mena mah anggota anu lain teh kudu kaayaan bersih kalintang atuh henteu nuju men kudu kaayaan salira teh bersih janten bade jarah teh ibak heula itu ibak heula ku sabab ku ibak insyaallah jasa teh bakal bersih bakal suci. Teras anggoan anu serba suci wios tepang weuteuhna oge wios nu tepang saena ge nu penting mah anu suci napangna anggoan kedah suci salira kudu suci ku jalaran bade nyumpingan jami anu suci kantena nabi jeung rasul mah tuh najan kawali ge pan wali ge jami suci matak dipunjung dipuja disumpingan di mana-mana ge kuasilahna amal anu suci na tah ku sabab tiasanya ketadat anu suci Allah tiasa mencintai anu suci nyata Allah tiasa caket ka jami anu suci kangjeng Nabi tiasa mencintai jami anu suci nyata kangjeng Nabi karomahna ti dinya teh didatangan ku jami anu mana anjeunna di papan kaistimewa disebut karomah teh tiasa nyambungkeun antawis jami anu sumping ka anjeunna sinareng dat anu musik malikeun nana nyata Gusti Allah nyambungkeun naon pasti matak sumping teh aya kahayang kitu beh dieuna atuh urang mah teh aya kajabi hayang kuat iman sinareng Islam seperti kuat iman Islamna anu dijarahan ku urang wali teh kadituna atuh urang teh hayang kakaromahan ku anjeunna model aya ngaoskeun doa teh pan urang teh diwajibkeun ibadah jeung wajib ningkatkeun ibadah urang teh salat osok atuh boga rezeki sedekah wae mah osok atuh asa hayang zakat kitu kanggo ningkatkeun ibadah saum osok atuh abdi teh asa hoyong ibadah haji janten kumplit ganjaran tina salat aya tina zakat aya tina saum aya tina haji oge aya maknya atuh teu kalungsuran rahmat Gusti Allah da sanes kantor rukun Islam dilakukeun kitu nyata jangan ngabeberik rahmat Allah sangkan keng rahmat Allah jeung rukun Islam tiasa dilaksanakeun urang ngadamel syariat atau wasilah ku cara jarah kajami anu tos caket kanu suci teh ka Allah sinareng kangjeng Nabi buktosna nyata wali supados pangdugikeun pamaksadan urang ka wali urang disebatkeun lewat ngaoskeun doa sangkan doa urang didugikeun tah tatan-tatan urangna hiji nyata marios salira kudu suci marios anggoan kedah suci tah anu jasmani kantune rohani nyata ruh nyata eta mah berhubungan sinareng niat gitu niat kaditu teh nyata sejak dumeus kawali sejak bade nyuhunkeun karomahna wali hoyong kaangken kajami anu cinta ka Gusti Allah hoyong kaangken kajami anu cinta ka kangjeng Nabi bilang geus kaangken ka golongan mantena sugane yusarul mar'u ma'aman ahaba bakal dihijikeun jami anu mika cinta jeung anu dipika cintana cinta kawali sugan we
engke di akhirat teh ruang riung sareng wali sidik atuh ruang riung dina rahmatna Gusti Allah. Urang atuh ngariung jeung wali sugane tiasa nyapatan anu sanes. Daru masa urang teh boga anak boga incu pikariwangeun anak teh aduh geus ditita salat lamun teu dijebrot ku nyere 2 bebek mah teu init ngaji hese. Masya Allah sarwana jeung bapana kudu teu dijebrot we kitu dijebrot teu neurak diancam awas ya malam Jumaah mal dibere WC sia kitu tuh. Wah karen urang kaangkeun ka golongan wali kitu dah sugane atuh bisa ngahiap-hiap salaki bisa ngahiap-hiap putra gitu dah niat mana sing cengeng anapun sesemperanana gini sok aya saatos nepangan kawali teh da urang teh sok bebekelannya gitu gini asa hayang cangkaleng di Majalaya ge aya di Calengka seueur tapi dah hayang cangkaleng wali abdi mah gitu cangkaleng wali kumaha tah pamijahan mah sanes samanea cangkalengna da kapungkur nama ibu teu aya tangka cangkaleng tadi pamijahan teu aya pulang kaling teh atawa tangkana teh disebat naon kawung teh da teu aya wasilahna aya Tuan Syekh Abdul Muhi nya pan ajeuna mah ahli ngaos Quran ahli saum soantena sae jeung ahli wirid anjeunna mah lamun buka saumna nyata ku perkara anu teu aya di eta daerah da sangu mah aya taleus seueur hui pabalatak bungbuahan aya nya kalawan karomah guruna Syekh Abdul Rauf wala Aceh teh anu disingkil cicitna Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jaya Qaddasallahu sirraji di paparinan ilapat supados buka saum teh kunuang buah cangkaleng nake milarian heula ibu sanes sembarangan cangkaleng nyata pamarin teu nu janten guruna Syekh Abdul Rauf kuala Aceh kade guruna ge di Aceh kitu di paparinan nya dihijikeun sinareng segon teh kanggo milarian gu naon cenah mang guha apanan eta di peperan